Meng. Eh. Naon, Meng? Eh, biasa. Boga boro wae. Lauk sate lain. Lapar, sarapan hu. Lapar kebenaran. Ya di sawah tadi, Meng, euy. Yang ieu. Tutut. Tutut, tutut. Mari kita opi atuh ah. Ini lagi saan kopi. Bismillah lah. Gimana saya? Masih yang kawin mana? Sultan yang kawin. Kurang sepupu. Bentar. Deh, iya ya, itu tuh istri Mas ya? Cil, naon eta euy? Tetet. Tetet. Itu yang kreatif. Bisa ya. Kebitaan wae itu. Ini bisa mana mau ini ieu? Tadi menang di sawah panen, panen tutup. Turun hujan. Badat teu? Ah, biasanya masuk beda. Tutut pameget jeung istri teh. Punggil keneh tut istri. Eh euy. Buat aku paling. Nya. Kayak aneh. Cagar kieu euy. Mantap. Cek. Urang aya pertanyaan yo. Tutut naon anu demplon? Rupa-rupa anjing anu. Ah ya teh. Jawab heula we ya. Lain. Lain baru anjing dikasih lain. Maneh hu naon? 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 Naon anu demplon? Demplon. Gendut. Gitu. Talup. Talup. Jawabannya. Tutut Pak Haji Romli. Bututut, apa goblok bututi gitu, bututut. Tuti goblok gitu itu tutut. Bututut, bututi. Wae danding. Ya aing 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 aing. Cing, cing. Tutut naon nu ngeunah? Goblok. Iya, asal. Satu samaraan. Samaraan itu nama maksudna. Anu pertama ada gila nih. Kena hese teh atuh. Mantapnya. Yuk, anjing hese teh. Anjing jago bikang gitu. Hese kieu goblok. Anjing. Hese anjing. Goblok hese. Setan ya goblok kumaha ya. Weekend ke si Gego gitu kan. Si Gego gitu. Bukan tinggal ngeunah. Becus ya. Halusnya legit tapi bisa mau ini ieu mah. Memang sih. Paling urang tutup bahenol itu. Hai, bututi tama euy. Bututi. Mantap tama. Nah, biar ada pageuh ieu. Ikan. Mantap tama. Mana anjing gede gitu milik mana yang anjing bener. Bahenol. Wah, anjing legit ieu. Mantap. Bejusnya. Bejus. Asli ini mana? Oh, kandal lagi lagi. Keren tuh. Ping-ping lah. Tadi bener. Urang pan gitu demplon. Itu udah. Yo, nah, tinggal lemongan gitu. Mana aku mana? Oh, ngeunah berarti halus kategorinya. Baik. Ah, enggak sedikit. Sedikit sedikit. Baik lah, jadah we bener. Bro, enggak dikit. Iya, sedang ngeunah. Raos aku mana? Oh my god. Oh my god. Udah gue. Yo, yo, wah, Jokakeun gitu kumaha da teu beunang ku aing mane biwir we. Seperti aing. Bisa belajarnya. Bisa belajar. Yo daraos. Untung gigi gua. Udah milik aja. Oh, tuh yo. Keluarkan jang. Keluarkan jang. Tuh, kamar jang gitu. Tuh, masak geus lila-lila. Dijilkeun. Tega si RT. Udah mah bae we tidak jeung CS ini. Aing nu loba, aing nu mawa, aing nu karacunan. Ih.